Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi sadayana kumaha sarehat? Alhamdulillah. Ya di antawisna dina kitab Asrarul Hikmah. Ya kitab langsung ijazah ti pun guru Kiai Haji Rafiq. Di dia seueur padilah-padilah kuatiamean ilmu, padilah-padilah amalan-amalan sholawat istighosah jeung sajabina kamu kahirupan urang sadayana. Jeung diantawisna wargi upami urang ngagaduhan perusahaan naon bae, gaduh usaha naon bae gitu kan. Maka ieu amalanana supados usaha urang naon lancar. Cenah lancar teh ketika ka urang aya anu sirik pidiknya kana usaha urang misalna maju atanapi jalmi anu goreng hayang ngancurkeun kana usaha urang, insyaallah ku berkahna ieu doa tiasa kacegat nya eta singkatna. Doana ti nepi amalanana diantarana kieu wargi ieu nya dibaca heula bismillahirrahmanirrahim nya. Lajeng dibaca Al-Ghaniyyu Asy-Syakuru Al-Mughni Ar-Razzaqu Al-Fatahu Al-Kafi Al-Hasibu. Nah, lajeng Al-Wakilu Al-Mu'ti Al-Mughisu. Kaifa terapi tata cara pembacaanana ieu teh wargi dibaca satosna salat lohor 3 kali, satosna salat asar 3 kali nya. Oge dina waktu nisful lail nya, ari nisful lail teh dina tengah-tengah wengi nya dibaca 41 kali. Maka insyaallah nya perusahaan urang bakal dijaga ku Allah, bakal dilancarkeun ku Allah, bakal dibarokahkeun ku Allah, moal keuna ku gangguan itu sareng ieu gangguan ti manusia anu kaciri, gangguan ti jin atanapi ti setan anu teu katingali ku urang sadayana. Insyaallah lah bakal lancar. Wallahu alam. Musa kitu wargi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.